Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Kula wargi calon mempelai istri oge para tatangi hadirin mustamiin sadayana anu kusim kuring sangat dipeka hormat kelayan mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Sateacana ieu acara dibuka ieu acara dikawitan pinten sumangga urang sami-sami buka ku urang sadaya kalayan ngawitan maoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana pribados ngalajengkeun naon rupi pamaksanan nanggung tipayun priyogela ka uninga pribados ngabantun asmana kula wargi. Kula warga besar calon mempelai istri keresana Bapak Rus kula wargi sekaligus dipurun sebagai pengarah acara selaku sekali deui ngahaturkeun wilujeng sumping kasadayana tatamu calon pengantin pamaget supados penyang kolong tingkana waktos penginten ieu acara urang kawitan bae ku acara anu nomor kahiji nyaeta ngaosan ayat suci Al-Qur'an sinareng sholawatna insyaallah ku pribados perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala ngalaksanakeun salah sawios sunnah nafaduka junjunan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta bade ngalaksanakeun akad nikah. Mudah-mudahan ngalangkungan maksad anu sae ieu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan
pangantenan ulah ayah katirangan sing tiasa sasarengan sangkan jadi kesenangan sing senang lakira bina mau diuruk pangpayunanya eta pada istrina masing rugi kahartina haratikeun teulis ayeuna lebetkeun kana manahna manawi ayakunana nu dipamrih mangpaatna lahir batin eulis teh masing prihatin urawur beas diawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur tigin ayes kumaula karaka ulah bahula bisiraka menang bahla kudu bisa silih bela jeung carobe ulah ngan pelesir bae urawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur atos Allah nangan sakabdak geuningan dieu teh aya dina mereka saya ngomong gini OCF saurna teh ieu kanggo ngawurkeuna kumaha nya urawur beas diawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur urawur beas diawur urawur artos diawur tos eta ya nih mun aya beasna hungkus rupina sawer panganten sakitu nu kadugikeun sayang ditutup ku doa robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.